Budak, coba di-subscribe he. Kukoret-koret teuing ka bina-bina ria he. Ih ampun aing mah. Lawan ke Indonesia mah. Aduh, bete amat ya, rokok eueuh, baturan eueuh, beuteung lapar. Ngeureut lah, sugan anu daekeun. Yeun sabenerna mah ye, puting-puting kieu teh ye, sapina eleh ari kurapar mah. Beureun mah lah maksakeun. Jempling amat. Jam sabaraha we pangrasa kan jempling teh nya. Kopi tarabeak, kita di kieu we diu. Urian. Engka diu we diu tina kursi. Rombak. HP. Di mana HP? Keur dicas pokoknya. Kok HP lah kan. Bruh. Bruh. Sebenernya makanya kopinya berarti enak soalnya. Wujud dicinta ulang pun tiba. Lumayan rokokna bawa iulah korek nama. Hey, ini jalan. HP, pulsaan, paketan, aing kudu sia nih mau kucai. Ngerebak yang ngona. Cuma buka HP dia, buka pulsa dijual, kok HP ada dibeli karena pulsa, gua mah iya kopi di nungkusan udah rokok segala eueuh disesakeun ieu nah bae. Selalu nyokot rokok dasar nganti lu batang deui kok bina-bina saparot aja lemah bagor meureun dasar kopi ngan setengah gelas diuyuk meureun. Astagfirullahaladzim. Mau dari kan udah diusut dasar rokok nganti lu batang dirampok. Yakin aja pasti anu ngarampok. Mau aja rek dia mau keluar rokok. Jelema ieu mah pasti nama. Siaran ku yang sampai kapan di dibotakan ku yang berapa. Orang nggak bisa maling di HP dasar rombeng. Bangka warah kabina-bina ria. Bangka warah meureun selain cenah rokok, terus nahar, kopi dasar setengah gelas lu kamari, diinum deui. Teh anu kuan Jerman. Mari. Ngaler. Kidul tak kulon di dalam. Aing mah yakin pasti ka dieu tadi mengadani suara motor. Kudu bidangkeun adat bae aing teh. Bangka warah. Ngambulin aing deui di dieu langsung jadi monster. Tidak sepak.
Saya boleh buacan ya, awas ya. Duit pusat. Duit balangan iya. Bener ya. Sudah dirobah ya tanya loh. Berapa bener apa hidupnya? Bisa dua yang bisa mah. Iya. Oh, dengan baik kan. Oh iya kan. Tak saya ke mana meninggal sih. Oke, kari jauh apa proyeknya? Satu ayah baik. Saya boga proyek mah, tuh ayo gawe. Ajak-ajak gawe iya. Ada loba di pasar beli di Medan. Bagus. Dari pegawaian eta mah Medan mah. Asal jadi duit. Lah merentak gak batur itu baik. Atuh rek sanu ngagajian Medan ya. Pemerintah gitu dah ngagaji Medan mah. Oh, tapi bingung. Anu lagi. Nah, itu mah tak mending orang jadi Medan keduaan. Tah, cocok pun gitu bakari jal bae jadi Medan mah. I see ya kita. Goblok kene. Ujar. Nah, daripada liar mending main game heula. Kari jal mere pegawai jelas. Oh, getak dikit cuma ini kalamun oke, mikiran hasil. Surabaya. Jadi Medan. Ih, lo kayak sapu jangan betok renani dia nongkrong kieu kopian ki nongkrong ge. Si Jupri, kebenaran amat sih kan dia. Dasar main dengan sia di kamari, perlu ya. Karena di sekolah dia goblok, dina motor be dia mah. Tak. Eta nanti jelema mah. Lain eta mah. Lain jawab nanti bisa ditang ki. Lain eta mah. Oh, eta mah. Ngomong nanti sama tangki gitu. Kadang sih kadang-kadang di kamar itu tumben-tumben ada perlu naruh ya. Tuh, saya mau rokok hande. Semua rokok mah ayah yang kalau mah. Beneran. Tadi aing ieu main game mikiran kahirupan. Bari didengar rokok. Ayo lupa dia pikiran-pikiran teh sama. Ini sudah ngomong nggak rokok heula keluarkeun. Sama rokok bae jeung rokok. Ya rokok mah aing main tah. Gitu kita. Sampo ge rokok ge menang limu aing sampo sarua aing ke balangsa. Ya ke batang deui soalnya dia wang bae rokok malah. Sudah kita balangsa beka aing teh ya. Tapi ini jadi tak lumayan. Tapi nanya. Sudah kan, Mak? Kader. Kemarin yang kata banget. Sejelasnya goblok. Jol-jolan aja mati jalan. Mabur deing lah. Nah kita geram mabur, harerin padahal mah sia mah butuh kana rokona teh lain kasiana. Main tempat ngopi aing di bawah kopi acan aing mah. Udah gitu. Wih, ini apa? Ayeuna mah ada dagangan bae lah lumayan. Sahuap, 2 huap, 3 huap, 4 huap tah. Bebenangan lumayan bae. Coba iya, kadang nu paling geuna ieu. Nani dia nu paling geuna, paling mahal. Choice hayang lah naeun. Loba dia mah. Pes buaya aing mah ya. Ayo pes buaya ya. Teu nani ya, juga pocong kieu. Ayo jeung ge keju bakar ya. Keju bakar. Aku aja doang, tambah naeun, tambah koral apa runtah. Runtah be runtah tambahan runtah. Ngaco. Ibe belum ya, tah, belum. Tenang wah di angkringan si Cepot mah wenu mahal. Marurah tapi sebeh.
Gerana yang belum na aing matakan yang di hakan ku aing ieu. Nu kieu ieu. Moal paeh ieu ada nu kieu ge. Lat-latik coba diangkat teh. Enggak sih, enggak sasak ya. Lapar beuteng ya. Lapar beungeut. Sager dahar. Cuma dahar na ieu mah nya ku ndang kabel jeung ieu na. Pesek heula sia mah. Astagfirullahaladzim. Sia dahar digayem henteu. Karena tungkul aing beak deui beh. Ku aing langsung diturukeun we ku aing. Coba aing teh beureung minum acan aing ieu. Kobina-bina ria sia mah he. Aceh kobokan, arek. Sering aing kabeulan kieu aing ieu he. Bro, beteng seubeuh. Sim. Kade Sim. Lanjut perintah mah. Lanjut. Goblok. Terang ieu di dia. Iya kan beres nyatu aing ieu he. Mantap. Lapar beungeut ya aing. Agor, jajan di dia. Jajan geus dahar teh sia ka mana putih-putih ieu. Bagor ieu dahar pa menikot piring-piring. Awak ngagedean bae. Ampun aing makasih ya. Teu lain sia ka mana putih-putih keluar. Lain, gua mah aing nangan jelema ieu. Rokok aing anu maling. Di mana? Atuh di imah, kopi ge ledis dasar setengah gelas. Ledis deui buku manehna. Runya amat sia nasibna ya. Geus kira ngopi-ngopi di dieu tah. Ngopi ya, Ngopi ya nyieun. Hah? Mang kopi. Mana pedagang? Kopi naeun. Jadi ya Sim. Mana ka dia? Cager. Cager awal. Tadi ka dia urang ya, panggil iya. Dia sahu ya, baturan-baturan. Sufri baturan. Lagi CS di CS. CS, iya mah seperjuangan. Ya tuh yang dia bisa perjuangan di pangrutan, berarti mah tukang mulung ya. Oh, tukang mulung urang. Pakor dahar ya meni sekejap. Atuh, geus aneh ieu mah daharna ge. Mangkana awakna segede tangki. Beneran. Mantap. Kopi nani ngomong. Kopi hidung belin. Bayawak be. Ah, enggak kopi bayawak. Boleh. Tunggu ya. Ya, kopinya ya. Woi, Coba ieu simpen lah ya ja harudine. Boleh. nah jadi dia rek nongkrong mah di angkringan, angkringan CS sih. Oh ya ieu angkringan aya cepot ngaranna. Di cepot. Segala aya, pokona mah kadahareuna ngareuna, pokona mah datang bae. Kayana ngan di dia digajruk, bejakeun ka budak. Mantap di dia mah kopina. Makanya lamar nongkrong di dia. CS. Ah, sekalian bejaan baturan, bisa rek nongkrong mah di dia, nanti cepot. Di dia mah nasi bakar ada, uduk ada. Nasi pocong nih mah, Nasi bakar wah. Hati ampela usus. Lengkap. Bisa rek dulu kan di dia. Murah meriah we pokona mah di dia. Pokona mah datang dan Enak. pokona mah ajak budak anu teh ditu. Siap. Baturan teh ya. Ajak bae ka dia. Kulon. Bejakeun digajruk gitu. Aing bare tuh kerja jeung si ieu nya ulinan. Si ieu harita kerja di dokter kene di puskesmas. Dokter anjing. Dokter hewan. Kerasnya. Oh, ayeuna masih ieu boga usaha sorangan di dieu mantap. Mantep geus kieu mah buasa kieu mah. Ai si ya kerja sih ieu boga warung kieu. Kugu sebenarnya mah aingnya gara-gara corona laju eta hewan teh henteu garering. Pan kamari ge corona aja girilingan dia segede kieu. Edan meureun. Beneran aing nempuan corona segede kieu girilingan. Ya koeng mah di kusrukeun. Tapi mun sia mah itu Nya pokona mah bentukan doang kieu bae. aing gua mah. Gua mah Sebenarnya masih aing di kieuan teh ya nyamar. nyamar. Maksudna Bukan sebenarnya mah aing teh intel. innalillahi. Pira ku intel kieu wa? Oke simnya kira menikmati baik apa yang ada. Oke sip. Aing rek mere anu lain deui. Sip. Lain nih Juk. Ieu ngopi bae. Teu rokok, panarase meureun. Meuli he. Ih aing Aing boga rokok. bae. Tah, meuli tah. Innalillahi 1000 pesos. Enak aja sama tetang he. Lain juga aing ieu sabarna mah kaluar teh ieu Juk. Jangan jelema ieu jika nama nu maling rokok aing.
rokok aing. Puguan kita tadi sih mah kedengan tadi aing lapar banget aing ya kelayaran be aing manggih kopi setengah gelas jeung rokok 3 batang poin rokokna bikin mah ka budak aing numpat be ka dieu dia lapar banget 3 batang. Mana sih ya? ada penimah batur tanya kopi sa kok ini embat be ku aing Kopina sih setengah gelasnya. heeh Polongo sia. Itu teh rokok aing goblok. Rokokna galedenya segede-gede jempol. oh segede balok aing rokokna paling bikin ka budak beuki hanteng rokok Polongo sia kitu kopina setengah gelas. heeh Rokokna rokok maksur filter. heeh Polongo eta rokok aing sia ambung aing mah pokona mah kudu digantian. tah meuli sia ka ditu tah aing mau duit lagi deui Teu bisa aing mah eta mun 1000 perak mah ikan naon. Ayan na, ada ka budak pero andeng. Dong mo pa saya. Coba tiangkin ko ah. Gara andeng bae. Weh, di mana Cim? Ah, sa ko sim. Atuh iya ya, aing budak-budak jelema ya. Enak ya. Maling rokok aing. Atuh sia nanaeunan. Aing maneangan ka dia ka ditu orang rokok di paling sini. Ya bener sim. Atuh. Oh, balik di kota mah doang moho. Awak masih gede tangki. Rokok aing di paling 3 batang. Enggeus lah Binaria sia maroko ge. Nama Jeff, aing mah kudu digantian eta rokok 3 batang. Terus geran aing mah. ulah coba iya aing mah ieu kieu amat Atuh geus kumaha? kayaknya tanggung jawab Iya, tuh tanggung jawab di mana di sini ge boga 1000. kumaha sih jauh deui duit lagi aing mah eta mah menang nimu ieu rokok ge menang manggih Polongo eta rokok aing sia mah. teu nyawa lagi anak soleh aing mah Anak solmat meureun sia. teu enak geus kieu bae saya boga duit teh 20.000 Boga 20.000. tuh bareng motor aing tuh motor menang manggihna pangruntahan aing mah Bener. bener bayaranna kali 20.000 jeung beli rokok si ieu ya ngagantian rokok si ieu Atuh boleh. bayar Oke, asal nama ayah, asal nama oh iya 20.000. Ke 1200. Mangnya udah 12.100 Baik. gua anjing mah ieu yo Sekarang coba periksaan deh. Udah, bisa sekali baik, yang sepenting. mu anjing mah ieu eueuh ke Urusan sih karunya can ngudud. iya geus mah udud bae ya duit kita Ambung aing mah 1000 mah aing. Nyumbung saya. embung lah cobain nu anu naikeun 20.000 Udah ya. Boleh bang. Oh, coba hemeli Tah, sih ya, boga sih ya, boga duit ya. ya, nah. Mang boga duit, Mang. Boga duit mah. Coba beli tak. Sih ngomong guru. mang boleh tuh mang Boga mang. tuh beli motor orang tuh 20.000 Bener. Kira deui. aja jangan gede ya beli rokok ya Saya kumaha deui. motor mang tuh itu tuh ayo mana mau iya Mana sih ya? Nang di pangruntahan ayo motor mau loba manggihan bae nang pangruntahan mulungan Geus kowe bayaran lah 20. geus mah duitna Ya. Tadi jeung beli rokok sia tah. Ana kuncina. Tuh ngagantung kunci mah. Mang ieu ngahutang heula. Duit na pake meuli motor. Ih, pan sih mah ka dieu sakali langsung ngahutang bae. Tuh kayak heula aing duit heula kana pangruntahan ih sia mah teu percayaan. Ih, eta jelema ku kabina-bina. Awak besi gede balon. Wah, ge kakarak laju ngahutang bae. Aing. Ayo mang, deal nya. Deal ha. Nuhun mang. Kayak mulung deui jual baik ka ieu heuh. Heeh. Baiklah. Oke. Ngopi mah geus ngarakan snack deui jadi deui sugan be aya. Tuh nanaeun deui ge. Motor geus dijual. Gunakan tempat utang mana deui aingnya supaya menang snack.